Leuwih ti saminggu PSBB dilarapkeun di Kota Cimahi, beuki rea nu marudik anu diperdih mulang deui lantaran ngarempak aturan. Diantik itu lantaran kudu tuhu kana aturan PSBB, warga leah dipindahkeun tina tempat diuk kendaraan dihijikeun kana domba ingon-ingon. Eta hal teh patali jeung aturan PSBB ngeunaan jumlah panumpang pikeun nyinglar sumebarna COVID-19. Kendaraan jenis pick-up anu ngangkut ternak domba kapaksa direunkeun ku petugas gabungan di area checkpoint pada Suka, Kota Cimahi. Petugas kakarang ngareunkeun kendaraan anu ngalalar ti Cianjur pikeun ngajug-jug ka Garut lantaran ngangkut panumpang leuwih tina wates ka tangtuan penerapan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB. Total aya opatan panumpang ka asup supir anu diuk dina korsi hareup. Antaran ngarempak PSBB patali kena aturan jumlah panumpang anu sakuduna diwatesan tepi ka 50% tina kapasitas, kukituna panumpang anu duaan kapaksa diturunkeun. Lantaran mondah pindah kena kendaraan sejen eta panumpang anu duaan teh leah pindah ka tukang kendaraan, ngahiji jeung sajumlahing domba pikeun bisa nuluykeun lalampahanana jajab ingon-ingona. Sajumlahing nu ngarempak masih rea kapanggih. Samalah masih aya nu mudik turta warga ti saluareun kota nu seja silaturahmi jeung kadang wargana di leuweuk Cimahi. Balukarna eta sajumlah kendaraan ti saluareun kota teh diperdih mulang deui ka kota asalna. Kota Cimahi mangrupa pepentasan jalur pakidulan alteri ngajug-jug ka wewengkon Tebeh Wetan, kukituna rea nu marudik ti Jabodetabek anu kajiret razia di jalur tol Cipularang atau Purbaleunyi milih ka eta jalur pikeun mudik. Jadi Cimahi ini merupakan jalur perlintasan khususnya buat masyarakat yang akan mudik ke wilayah timur. Jadi setelah dicegat sama sekali di jalan tol yang memang sudah susah, akhirnya mereka menggunakan jalur-jalur alternatif khususnya jalur pada suka ini adalah jalur perlintasan dari arah barat menuju ke timur. Kami mohon dan kami himbau untuk tidak mudik dulu baik itu melalui jalur tol maupun lewat jalur-jalur arteri. Rancangna PSBB di Kota Cimahi bakal dipungkas tanggal 5 Mei 2020. Satu tas eta, pemerintah Kota Cimahi bakal nyorang evaluasi pikeun nyindekeun rarancang satuluyna naha diperpanjang atawa henteu. Jero saminggu PSBB meh 1200 pangrempak anu kapanggih antaran galibna warga teu marake masker jeung teu diwogan ku surat izin atawa katerangan pikeun ngalakonan perjalanan. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.